hanya dengan Rp15.000 per bulan, Anda telah turut berpartisipasi dalam menyebarkan dakwah bersama Tarbiyah Sunnah. Barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Para wargi kaum dangu radio Tarbiyah Sunnah Bandung di mana ayana kitu deui radio sanes anu ngiring gabung karena kajian orang enjing ieu oge pamirsa Persada TV, Niaga TV sareng TV anu sanes kitu deui para netizen di mana wae ayana nganggo akun nu mana wae. Alhamdulillah orang patepang deui dina enjing ieu edisi basa Sunda pangaosan ngabahas kitab Riyadhus Shalihin. Urang tos dugi atanapi nuju ngabahas bab kathratu turuqil khair. Seueurna jalan-jalan kasayan. Hadis anu ku urang bakal dibahas ayeuna hadis anu katampi ti Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu an. Ya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngadawuh, man shallal bardaini dakhalal jannah. Sing saha jalmi anu salat dina dua waktu nu tos tiis, maka eta jalmi bakal lebet ka surga. Al-bardan atanapi dua waktu nu tiis teh salat subuh sareng salat asar. Margi salat subuh dilakukan nalika hawa nuju tiis-tiisna. Upami di daerah timur tengah siang teh kan panasnya. Nah panasna teh diserep ku taneuh. Dugikeun ka tos maghrib tos isya nembe weh si panas anu tina taneuh teh nguap ka luhur. Maghrib isya teh masih rada haneut eta hawa teh. Haneutna ti mana sanes ti luhur sanes tina matahari tapi uapan hawa panas tina taneuh. Deras makin lami makin tiis puncakna tiis teh subuh. Anapun nu kadua asar oge nalika waktos atanapi hawa dina siang nalika siang tos rada tiis. Janten nu dimaksud singsa salat dina waktos dua waktos anu tiis eta jalmi lebet surga hartosna. Annal muhafadzata ala hataini salatain wa iqamatiha min asbabi dukhulil jannah. Yen miara ngajaga dua salat ieu, salat subuh sareng salat asar, negakeun dua salat ieu kalawan salaras-larasna kalabat salah sawios penyebab lebetna jalmi ka surga. Malih dina hiji hadis anu sanes ditetelakeun jalmi ieu teh bakal kenging puncak kanikmatan di surga. Pangagung-agungna kanikmatan di surga teh sanes surgana, sanes sagala kanikmatan nu aya di surga eta ge luar biasa nikmatna. Sadayana anggoanana tina sutra anu kualitas sareng warna-warnina endah kacida teu aya babandinganana sareng kaendahan di dunia. Tuangeun leueuteun pangsae-saena anu super kelas super kalawan rasa nu teu aya bandinganana, perhiasan emas perak berlian sareng sagala rupi, para bidadari surga, para pelayan-pelayan
Teras parabotan tina emas perak, istana megah, taman-taman anu endah, luar biasa. Tas teu aya di alam dunya mah. Tapi eta sanes puncakna kanikmatan. Puncak kanikmatan tiasa ninggal pamenteu Allah Azza wa Jalla, rarai Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ngadauh lilladzina ahsanul husna waz ziyadah. Kanggo jalmi-jalmi anu ngalakukeun kasayan aya babalas kasayan mangrupi surga waz ziyadah. Aya nikmat tambahan, bonus. Nyata ninggal Allah Azza wa Jalla. Barang ninggal endahna luar biasa. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah maha endah. Maka sadayana rarai jalmi nu ninggal wajah Allah sumringah. Allah netelakeun wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Oke, dina dinten kiamat aya rarai-rarai anu sumringah, anu bengras, anu bear marahma, anu cahayaan. Sabab aranjeunna tiasa ninggal kana pamenteu Allah Azza wa Jalla. Salah sawias cara supados tiasa ngalaman kitu ninggal pamenteu Allah nyaeta miara dua salat ieu. Kalawan salaras-larasna. Salat subuh sareng salat asar. Sakumaha pidauh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadzal qamar la tudamuna fi ru'yatihi fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Saur Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aranjeun bakal ninggal Allah engke di akhirat. Tapi di surga, di neraka mamual. Para penghuni neraka di kalangan jalma-jalma kafir tetiasa ninggal Allah kahalangan. Surah Allah Azza wa Jalla, kalla innahum an rabbihim yawma idil lamahjubun. Surah Allah, jalma kafir dina dinten kiamat engke kahalangan. Tina ninggal Allah Azza wa Jalla. Tetiasa ninggal. Jalma kafir dina neraka. Surah Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, lamun jalma kafir dina neraka tetiasa ninggal Allah, ia nuduhkan jalma mukmin di surga tiasa ninggal Allah Azza wa Jalla. Tah saur Nabi SAW aranjeun tiasa ninggal Allah sakumaha aranjeun tiasa ningali bulan dina wengi purnama. Purnama teh pas tanggal 14-nya, 14 Hijriah sanes 14 Masehi. Setiap tanggal 14 bulan teh buleud. Mun teu aya awan mah. Caang tiasanya angan bumi nuku urang di cicingan ieu. Jelas. Jalmi miliaran henteu pasedak-sedak. Asal tangah katinggal sadayana. Teu kadah silih siku silih suntrung pasasedak sing urang kedidinya maneh di dieu henteu. Aranjeun bakal ninggal Allah sakumaha aranjeun ninggal bulan dina wengi purnama ya. Aranjeun teu kedah pasasedak ninggalna. Ieu nah kalebet tasbih. Tasbih teh hartosna nyaruakeun leres. Tapi sanes nyaruakeun nu ditinggal. Nu ditinggalkan Allah sareng bulan, sanes nyaruakeun Allah sareng bulan, tapi nyaruakeun paninggal urang. Ninggalna urang ka Allah engke lir ibarat ninggalna urang ka bulan. Anu disaruakeun naon? Ninggalna sanes Allah sareng bulanna. Sabab Allah mah laisa kamitslihi syai'un.
Allah mah teu aya anu nyarupaan. Makhluk nu mana we Allah teu siga jalmi, Allah teu siga malaikat, Allah teu siga binatang, Allah teu siga benda-benda mati. Pokona ma laisa kamitslihi syai'un. Tong bara urang sareng Allah, urang sareng makhluk anu sanes ge benten kacida, urang sareng binatang benten. Binatang aya suku, urang gaduh sampean, sampean urang jeung suku binatang kan benten, jumlahna benten, bentukna benten, bahanna oge benten, fungsina oge benten. Anu rada-rada mirip umpamana urang sareng monyet. Orang gaduh suku, monyet gaduh sampai, dibalik. Orang gaduh sampean, monyet gaduh suku. Bentuknya rada mirip, tapi benten. Ramona benten, panjangna benten, fungsina benten. Monyet mah teu tiasa najong. Sukuna tiasa dianggonya penggugurawilan dina tangkal, orang mah teu tiasa. Fungsi suku oge urang kumungkin sampean urang seueur sanes kanggo najong hungkul kanggo lumpat. Da monyet nalumpat na teu siga urang atuh. Nya jangan urang sareng monyet sareng binatang sareng makhluk sanes benten. Komodo sareng Allah laisa kamitslihi syai'un. Jantan aranjeun tiasa ninggal Allah sakumaha aranjeun ninggal bulan dina wengi purnama sanes nyaruakeun Allah sareng bulan tapi nyaruakeun titinggal urang paninggal urang cara ninggal urang ka Allah sareng ka bulan Allah sareng bulanna mah tebih benten. Saur Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam aranjeun tiasa ninggal Allah sakumaha aranjeun tiasa ninggal bulan ieu teu kedah pasasadak dina ninggalna. Satos anjeunna nyarios kitu Nabi netelakeun fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i syams wa qabla ghurubiha faf'alu. Makana lamun araranjeun mampu henteu dielehkeun ku salat samemeh matahari terbit sareng samemeh matahari terbenam laksanakeun. Piara dua salat ieu samemeh matahari terbit hartosna salat subuh. Samemeh matahari terbenam hartosna salat asar. Tah ieu anu ngalantarankeun jalmi tiasa ninggal Allah azza wa jalla anu tangtosna di surga. Da Allah mah teu tiasa katinggal di neraka ku para ahli neraka. Ku sabab kitu maka salat subuh sareng salat asar dua salat nu pang penting-pentingna dibanding salat anu sanesna, dibanding salat lohor, dibanding salat maghrib sareng isya, maka salat subuh sareng salat asar mangrupi pang afdol-afdolna salat. Kemargi kitu disebut secara khusus dina hadis anu ieu. Ayeuna antawi salat subuh sareng salat asar mana langkung utama naha sami? Teu sami. Salat asar langkung utama. Salat asar kautamaan disebut ku Al-Qur'an. Salat subuh oge disebut ku Al-Qur'an. Allah netelakeun wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Saur Allah azza wa jalla dina waktu sungi prak gara salat tahajud anjeun sebagai ibadah tambahan kanggo anjeun wa salat wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana masyhuda jeung dirikeun ku anjeun salat subuh salat fajar sabab salat fajar teh di
disaksikan ku para malaikat. Ya ayat anu ngajelaskeun kautamaan salat fajar atanapi salat subuh. Sedangkan ayat anu ngajelaskeun kautamaan salat asar diterangkeun dina surah Al-Baqarah ayat 238. Hafidhu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Surah Allah Azza wa Jalla, piara jaga ku anjeun salat-salat nu 5 waktu ieu. Tur jaga salat wusta. Sabab ia disebutkan secara khusus salat wusta. Wa qumu lillahi qanitin. Prak anjeun gara ngadeg ka Allah Azza wa Jalla kalawan qanit dawamut ta'ah. Teras-terasan taat. Naon ari nu dimaksud salat wusta ieu teh salat asar. Sakumaha kaunggal dina hiji hadis. Nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam ngalaman perang Ahzab. Perang anu luar biasa atuh. Nabi sareng para sahabat mengukur 3.000 orang. Kaum kafirin, musyrikin ngegabung. Dugikan ka mencapai 10, dugikan ka 12.000 orang. Dugikan kan Nabi SAW sareng para sahabat teu sempat salat asar dina waktosna. Sabab ciweuh perang. Nembe salat asar teh saatos magrib. Kusabab naon? Kusabab teu sempat. Dugikan ka Nabi sallallahu alaihi wasallam natalakan mala Allahu buyutahum wa quburahum nara kama syaghaluna anis salatil wusta salatil asr. Sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah minuhan imah-imah maranehanana jeung kuburan-kuburan maraneh ku seuneu neraka. Sabab marayanehana tos dibukeun urang tina salat wusta nyaeta salat asar. Disebut ku Nabi sallallahu alaihi wasallam salat wusta teh salat asar. Dua salat ieu salat subuh sareng salat asar teh disebut ku Al-Qur'anul Karim mangrupi kautamaan. Dumasar kana hal eta maka diantawis sadayana salat fardu anu 5 waktu pang utama ana salat subuh sareng salat asar. Di antawis 2 salat ieu nu pang utamana salat asar. Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun siga kitu. Maka para ulama di antawisna diungkapkeun ku Syekh Muhammad Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu taala. Anjeunna netelakeun fahatani salatani huma afdhalus salawat. 2 salat ieu salat subuh sareng salat asar teh mangrupi pang afdhalna salat. Wa afdhaluhuma salatul asar. Li'annaha minas salatil wusta allati qala Allah ta'ala anha hafidhu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. 2 salat ieu salat subuh sareng salat asar mangrupi pang afdalna salat. Tur diantawis 2 salat subuh sareng salat asar pang afdalna teh salat asar. Sabab salat asar disebut ku sebutan as-salatul wusta anu diterangkan ku Allah na surah Al-Baqarah 138 hafidhu 'alas salawati was salatil wusta. Jaga piara ku anjeun sadayana salat tur secara spesifik, secara khusus ku Allah disebutkan piara salat wusta. Sabab salat wusta teh salat anu pang afdalna. Nabi sallallahu alaihi wasallam dina hadisnya netelakeun man sholal bardain sahajalmi anu salat 2 waktu salat anu tiis nyaeta salat subuh sareng salat asar. Dakhalal jannah. Eta
jalmi bakal lebet ke surga hartosna man sallahu ma'alal wajhi alladhi umira bih wa dhalika bi ayyati bihima fil waqti wa idha kana min ashabil jamaah karrijal falyati bihima mahal jamaah lianna al-jama'ata wajibatun wa la yahillu lirajuli an yada'a salatal jamaah fil masjid wa huwa qadirun 'alaiha. Maksudna nyaeta ngalakukan salat 2 waktu ieu ku tata cara anu diparentahkeun sagala-galana. Pertama tangtosna we niat kedah lillahi ta'ala. Ulah asa kapuji. Ulah kawa kepentingan dunia. Kaduana dilakukan di awal waktu. Ulah diengke-engke. Katiluna kanggo jalmi-jalmi anu kena kewajiban salat jamaah sapertos pamegat tanpa uzur maka lakukan secara berjamaah sebab jamaah teh wajib. Teu kengeng dikantunkeun tanpa uzur. Kajabi upami aya uzur bahwa uzur anu teu ngancam nyawa. Contohna umpamana naonnya hujan, banjir, atau napi mun di batur mah aya musim dingin anu menyengat tiis pisan. Angin ngagelebuk di urang mah teu satiis-tiisna urang masih tiasa di kaos oblong kaluarnya. Da di daerah Timur Tengah komo di daerah Eropa, Amerika pokona anu diluhureun garis khatulistiwa atau napi dihandapeun. Umpamana di utara teh bahasa Sunda kaler pisan atau kidul pisan. Ngalaman musim dingin malah aya jalmi anu ngaasuk siga sim kuring ki ayeuna kaluarna musim dingin mal tiasa beku tiasa suhuna teh minus 40 derajat Celcius langkung tiis di freezer kulkas urang. Tiasa beku darah urang tiasa maot lamun kieu. Kena dimantol segala rupanya. Tah nuju kitu mau salat berjamaah di masjid. Abot ka cida kengeng jadi uzur salat di bumi. Hujan di urang mangga salat di bumi padahal lamun hujanana ge moal maot. Tapi kengeng komo lamun aya uzur anu langkung abot ngancam nyawa sapertos wabah. Kapungkur ada ayat taun tiasa ngancam nyawa tur tiasa tepa. Makana kantos ayat taun di zaman para tabi'in dijelaskan ke Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala di nas kitab Syiaru A'lamin Nubala. Masjid-masjid di Andalus dukikeun ka ditutup ku para penguasa atas fatwa para ulama. Sababnya jadi uzur syar'i. Kanggo naon kanggo salat di bumi. Sababnya wa ancamanana. Taun. Di zaman Nabi mah aya wabah gitu pernah masjid ditutup. Dan di zaman Nabi tahun ayat tapi itu pernah lebat ke Madinah. Madinah ku Allah dijaga dari tina lebatna dajjal sareng lebatna wabah taun. Malah aya ke Madinah. Taun teu pernah. Saumur hirup duikeun ka dinten kiamat lebat ka kota Madinah. Sebab dijaga ku Allah azza wa jalla sakumaha Madinah ieu dijaga ku para malaikat kalawan parentah ti Allah tina lebetna dajjal. Makana lamun ayeuna ayanya sim kuring sok maca 100 jalmi di zaman Nabi ge aya wabah taun tapi teu pernah masjid-masjid ditutup. Eta jelema bodoh. Teu ngartos kana syariat wabah di zaman Nabi wabah taun aya terus kabayang meureun pernah di Madinah padahal henteu. Pernah di luar-luar kota Madinah ya. Pernah di zaman para tabi'in ya wabah aya duikeun ka masjid-masjid ditutup tapi sanes di Mekah di Madinah ditutup kalawan fatwa para ulama anu langkung hartos kana hakikat tina syariat ieu.
Dari jalma bodoh karena syariat mengukurna ku perasaan, ku pikiran, ku otaknya. Oh iya marek ngajauhkeun tina sunnah Nabi. Anu kedah narapat jantan renggang. Anu kedah di masjid hayo diusiran ti masjid. Eta mah ku kabodohan sanes ku dalil syar'i, sanes ku perasaan. Bagaimana sih perasaan kita kalau sholat tapi renggang? Eta mah jadi dalil teh perasaan sanes Quran hadis. Lamun agama difahami ku akal ku perasaan bahaya. Lau kana hadad dinu ala ra'i lakana asfal khuf aula bil masyi min a'lahu. Sir Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an lamun tema agama ieu dumasar kana akal. Niscaya bagian handap sapatu langkung utama kanggo diusap dibanding bagian luhurna. Ai bagian handap mah pangkotorna, luhur mah teu kotornya paling kakebul. Tapi Nabi SAW nalika wudu bade nganggo sapatu. Nu diusap teh bagian luhurna sanes handapna. Ya hartosna agama teh sanes ku akal, sanes ku perasaan tapi ku dalil. Dalil teh Quran hadis. Sabab agama ieu teh wahyu, sanes produk akal, produk perasaan. Nalika simkuring ngajelaskan hal ieu dipotong khusus ieu terus aya nu komen cing kumaha perasaanana lamun urang salat renggang asa teu klop dina hate sabab eta jalmi nganetepkeun agama ku perasaan sanes ku dalil kadah ku dalil atunya tah kitu ieu hadis ngajelaskan sajalmi anu miara dua salat ieu bakal lebet ka surga ya. Tah para wargi sadayana orang break heula sakedap ge satos break orang nema kana tanya jawab wasallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun ka pangresa Ustad nutos madar name ngeunaan salat. Para wargi kaundang sadaya mangga upami bade naros ka 0228666 upapi nelpon para wargi upami WA sareng SMS ka 08 227 4 genep. Alhamdulillah Ustaz tos aya sababaraha WA. Aya telepon mangga telepon ti saha di mana ngatos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ti Pak Iqbal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Pak Dentis Iqbal mangga. Tumaros Ustaz, ieu teh kaitan salat subuh di mana dalam satu hadis disebutkeun yen sahabat Ummi Maktum radhiyallahu an terdapat rukhsah untuk melaksanakan sholat di Bumina. Nah sedangkan kayaan tadi saur Ustad hujan ageng atau napi banjir aya rukhsah non bentana ta Ustad. Jazakumullah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak Iqbal, dentis dokter gigi di Muhammad Toha. Ya barakallahu fiik. Sanes Ummi Maktum tapi ibnu Ummi Maktum Abdullah bin Abdullah anu nami aslina anjeuna tunanetra. Kaiji tunanetra. Kadua tebih bumina ti masjid. Terus ti aya anu nungtun. Katiluna tersepuh. Kaopatna harita seueur batu-batu ti tatarajong ti jeduk. Kalimana harita aya keneh binatang-binatang buas. Di padang pasir harita. Kagenapna seueur lubang-lubang. Mungkin binatang buas nanti kelebet orai di padang pasir kan orai deriknya berbisa.
anu perahan kacida. Tah diungkapkan ku Ibnu Maktum ka Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, abdi teh nya tos kolot, nya lolong teh aya nu nungtun sareng satrasna. Nah, abdi kenging teu salat di bumi. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam kenging. Falamma walla nalika anjeunna tos ngaleos. Ku Nabi sallallahu alaihi wasallam disaurkan deui, hal tasmaun nida. Nah anjeun nguping azan teu? Dijawab, naam. Laras abdi nguping azan. Fajib lamun kitu mah cumponan. Jadi rukhsah anu tadi dicabut deui ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalawan wahyu ti Allah azza wa jalla. Akhirna sadayana uzur anu tadi disebutkeun teu janten alasan salat di bumi. Janten tebihna bumi ti Masjid Salami nguping azan. Kadua lolong tunanetra teu tiasa ninggal. Katilu teu aya nu nungtun. Kaopatna tos sepuh. Tapi masih mampu diatasi. Sareng saterasna eta sanes uzur syar'i kanggo salat di bumi. Anapun lamun hujan atanapi cuaca tiis pisan eta mah laras uzur syar'i. Ku Nabi sallallahu alaihi wasallam dipiwarang malah manalika hiji waktos di perjalanan di kemah-kemah sumping waktos kanggo salat angin ngagelebug sareng tiis na kacida. Para sahabat ngarep-ngarep Nabi sallallahu alaihi wasallam miwarang salat di kemahna masing-masing. Ari pek teh nu ngumandangkeun azan nalika tos asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallu fi rihalikum. Kalawan parentah ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salat aranjeun di kemah-kemah araranjeun. Atuh arah toh para sahabat teh. Ieu nuduhkeun yen cuaca anu kalintang dingin. Kalebet hujan. Para ulama ngiaskeun oge kana banjir. Eta janten uzur syar'i. Kalawan nas hadis. Tur hadis wahyu. Nabi SAW teu mungkin cumarios dumasar kana pikiran atana perasaan nyalira. Tapi wahyu. Wa ma yantiqu anil hawa. In huwa illa wahyuha. Nabi SAW teu pernah cumarios dumasar kana hawa nafsu. Sadayana diucapkeun teh teu aya sanes kajabi wahyu nu ku Allah diwahyukeun ka anjeunna. Tah janten naon sababna? Ari hujan janten uzur, ari nu tadi boh buta tunanetra, boh tebih, boh tesepuh teu janten uzur, sabab wahyu anu netepkeun. Cariosan Nabi sallallahu alaihi wasallam didasarkeun kana wahyu anu netepkeun. Kurang ulah diukur apan hujan oge teu jadi hahalang kanggo naon? Kanggo ka masjid ayeuna mah aya payung, aya jas sareng satrasna. Ulah diukur ku kitu atanapi ditembus we hujan teh paring baseuh sakedik moal naon. Eta mah ku otak orang, ku perasaan orang. Atau si wahyu kitu-kitu. Hadis kitu-kitu. Saujradna. Sabab anu ngadamel katetapan ieu teh Allah anu maha uninga kana kaayaan jalmi, mana anu langkung maslahat kanggo jalmi. Tur Allah nu maha uninga ngeunaan kaayaan anu bari dongkap. 1000 tahun, 2000 tahun nu kapayun Allah uninga teu? Uninga. Allah terang teu? Yang di zaman Nabi mah kitu, di zaman ayeuna mah kieu, ya terang teu uninga da Allah anu ngaturna oge nya. Tur wahyu ieu aturan syariat ieu berlaku dugikan ka dinten kiamat. Kitu Pak Iqbal, wallahu a'lam bissawab. Mangga deui. Walarana aya telepon geuning. Sok mangga atas lebat Bapak ti saha di mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamulyono. Aya. Bahasa Sunda Pamulyono.
Abdi badhe naros. So, masalah salat naon eta subuh sareng asar langkung utama. Yang anu taroskeun eta salat usta. Salat usta salat asar kumaha talamun tak aya udur tapi netepannya di bumi mendapat dosa. Tapi salah mendapat dosa kumaha tidak merasakan sholat usta atau sholat asar. Segitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Pak Mulyono di Margahayu. Barakallahu fiik. Berjamaah kanggo pamagat salat fardu boh asar, maghrib, isya, subuh, zuhur wajib. Lamun tanpa uzur mengukur haroream salat di bumi, salatna sah teu? Salatna sah. Keng pahala, kengeng hiji. Lamun sah tur keng pahala nah dosa. Sabab aya salah sawis kawajiban dina salat nu dicumponan. Kawajiban salat teh seueur, kedah ikhlas. Jalmi anu salat teu ikhlas salatna sah teu? Sah. Dosa sabab teu ikhlas. Lamun kitu mah diancam azab. Mohon fawailul lil musallin. Salah sawisna alladzina hum yura'un riya. Teras saja bi ikhlas kada mutaba'ah. Mutaba'ah teh nuturkeun Nabi sallallahu alaihi wasallam dina pelaksanaanana. Carana, doana sareng sagala rupi. Lamun tatela eta jalmi salat tapi nuturkeun Nabi ngalakukeun kabidahan. Salatna sah teu? Sah. Keng pahala tina salatna kenging. Dosa teu? Dosa. Sabab naon? Sabab teu nuturkeun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuturkeun sunnah Nabi na salat wajib hukumna. Sanaos upami teu nuturkeun teu ngabatalkeun salat. Keng pahala, tapi dosa. Ayatna hadisna seur. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Ta eta tah. Jalmi anu nyimpang tina sunnah Nabi kalebet nuju nalika salat. Kada sieun eta jalmi bakal timpa fitnah tanapi azab anu peurih. Iyyakum wa muhdatsatul umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Jangan wajib nuturkeun sunnah. Khusyuk wajib teu? Wajib. Jalmi anu salat tapi teu khusyuk, sah salatna? Sah. Kenging pahala? Kenging pahala. Ngan alit meureun, saluyu sareng kadar kakhusyuanana. Dosa teu? Dosa sabab teu khusyuk. Khusyuk wajib mohon. Mana dalilna? Fawailul musallin alladzina hum an salatihim sahun. Teu khusyuk wail tah. Salatna mah sah. Tur kenging pahala tina salat tapi oge dosa. Kalabat salah satu kewajiban salat nyata berjamaah di masjid kanggo pamaget tanpa uzur. Lamun di bumi salatna sah, kenging pahala hiji tapi dosa. Sabab hiji kewajiban dina salat anu kalangkung. Kadar dosa ninggalkan salat berjamaah nu 5 waktu benten-benten. Lamun salat subuh sareng salat asar dosana langkung ageng. Ngalaksanakeun kalawan berjamaah nu sangsaya-sayana pahalana langkung ageng dibanding salat maghrib isya sareng lohor. Sabab langkung utamana 2 salat ieu. Kemargi kitu lamun seperti patarosan Pak Mulyono. Jalmi salat asar di bumi teu aya uzur. Kenging pahala, kenging pahala. Ngan hiji. Nah itu dosa sabab ninggalkeun salah sayus kawajiban dina ngalaksanakeun salat asar nyata berjamaah di masjid kanggo pamaget. Pamagetnya muslim sayana di bumi. Pamaget.
dosana langkung ageng tibatan dosa teu berjamaah salat maghrib atanapi isya atanapi lohor. Jadi langkung utama hiji amalan pahalana langkung ageng tur lamun ditinggalkeun dosana oge langkung ageng. Kitu tah pamulyono wallahu a'lam bissawab. Mangga deui. Alhamdulillah hatur nuhun kawalaran Ustad mugi pamulyono tiasa ngartos oge tiasa ngalenyepan walaran ti Ustad anu nembe. Aya telepon deui. Hiji deui atuh mangga tos lebat tisa di mana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik Ustaz. Abdi Taslih di Sukahaji. Taslih mangga Pak Taslih. Taslih mangga. Anu bae ditaroskeun Ustaz. Dina zaman ayeuna gitu. Pan ngatepan teh janten susurna di bumi ayeuna teh. Abdi teh karosan ngaimaman sareng pun biang. Kumbiang teh iswana tos sepuh gitu ya, tos 80-an gitu Ustaz. Barakallahu. Dina ngetepan teh alhamdulillah namung sok rusuh gitu jantan Al-Fatihah atau sok enggal dan upami kunaon rusuhan atuh Pak? Eta ipun biang Pak. Anu tuang jantan ibu. kumbiang anu jantan rusuhna teh ieu teh bacaana teh Ustaz. Tah kadang abdi teh sok ngupingkeun upami ku abdi teh diikuti irama anjeunna sok jantan ngalamun Ustaz. Misalnya Al-Fatihah tajan ieu terus waladhdallin amin terus kadang gitu. Ku abdi teh upami abdi teu ngiringan enggal oge anjeunna sok jantan ngalamun sok ningali ka ditu ka dieu gitu. Nah abdi teh jantan sok ngiringan irama anjeunna Ustaz. Nah ayeuna pertarosanna apakah ieu kumaha ngatepan abdi Ustaz? Upami abdi ngiringan irama anjeunna. Iya. Eta panginten diteruskeun. Jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wa jazakallahu khairan wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak Taslih di Sukahaji. Barakallahu fik Pak Taslih. Musim pandemi ieu ngalantarankeun seueur jalmi salat di bumi. Upami di masjid beresiko, mungkin masjid ditutup atau masjid dibuka tapi prokesna henteu ketat. Dengan masker, teras, rapat, teu aya hand sanitizer, teu aya, pokoknya teu aya prokes. Jalmi saha wae nu ngalangkung oge lebet kadinya. Berisiko eta mah. Jantan klaster enggal kenanya. Akhirna orang alim salat di dinya. Uzur sieun katepaan virus langkung kuat tibatan uzur hujan. Hujan wae kengeng orang salat di bumi. Atanapi orang teu damang kengeng salat di bumi. Kamu ada ieu virus. Fatwa para ulama di setiap negara. Di Indonesia ya MUI matwakeun salat di bumi. Kalabat di negara-negara Timur Tengah, kalabat di Mekah sareng di Madinah. Ditarutup kapungkur. Ayeuna mah tos dibuka deui sebab tos terkendali ku ayana vaksin, ku ayana prokes anu ketat kitu nya. Tos dibuka deui haji oge dibuka deui. Kajabi jamaah haji di Indonesia teu kengeng, umroh oge teu kengeng. Tah jantan teu salat di masjid teras salat di bumi. Berjamaah sareng kulawargi. Nah, aya di antawis anggota kulawargi urang janten makmum tos sepuh. Janten teu tiasa fokus, teu tiasa konsentrasi. Kajabi kedah enggal. Lamun rada lami malaweung ngalamun. Tah kumaha si imam kedah menyesuaikan diri henteu sareng makmum henteu teu kedah.
Sanes imam nu menyesuaikan diri sareng makmum, tapi makmum anu kedah ngiringan ka imam saluyu sareng kamampuanana. Innama ju'ilal imamu liyutamma bih. Imam dijadikan kanggo dituturkan. Samampu mungkin. Umpami aya makmum anu henteu mampu dina sababaraha segi samampuhna. Umpamana wae imam lami teuing nalika salat subuh umpama. Atau napi mungkin salat tarawih atau mungkin anu panjang-panjangna salat kusuf sareng khusyuf. Salat gerhana di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam duikeun ka aya jalmi anu pingsan. Nabi terang tos nage, tapi tetep we Nabi manjangkeun bacaana salat gerhana harita. Jam-jaman harita teh nya. Aya nu duikeun ka pingsan, aya nu dugikeun ka calik. Teu naon mah enggak calik. Lamun umpamana kapungkur di urang salat tarawih duikeun ka 2 jam di Masjid Umar bin Khattab, seueur anu teu kiat calik. Imamna tetep tatih, makmum teu kiat mah calik we. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Kalabat umpama teu mampuna teh dina aspek menghayati bacaan. Mangga teu sae samampuna. Imam teu kedah menyesuaikan diri sareng kemampuan makmum. Makmum anu kedah nuturkeun imam samampuna. Upami teu mampunya saluyu sareng kamampuan. Kalabat lamun rada lami rada panjang teh umpamana tos malaweung ngalamun sabab kamampuan otakna tos menurun ya teu sawios eta mah teu dosa sabab di luar kamampuanana. Upami nimbulkeun madarat ku rada panjang teuing mangga pondokan tanpa ngurangan atanapi tanpa ngabeikeun tajwid makhraj sareng talaffuz bacaanana. Mangga rada dienggalkeun Al-Fatihahna, tapi tajwid makhrajna jaga. Ulah dugikeun ka ngurangan atanapi ngalanggar aturan bacaan, dugikeun ka salah baca, salah panjang pondokna. Kitu deui suratna anu pondok tapi tetap tiasa tartil tina bacaanana. Ya, mangga kitu deui rukuna, sujudna. Anu biasana urang teh tasbihna 10 kali umpamana kirangan jadi 3 kali. Anu biasana sujud teh ditambihan ku doa-doa anu sanes harita mah doa pokok subhana rabbiyal a'la hungkul 3 kali. Jadi standar minimalna boh ngalafadkeun bacaan, boh jumlah bacaanana dijaga kanggo naon? Kanggo ngajaga kasampurnaan salat anu minimal. Ta upami ku hal eta oge ibuna tetep ngaros kaabotan teras malaweung teu sawios. Eta mah di luar kamampuanana nya. Jantan tetap pertahankan ku standar minimal salat. Bahwa dina aspek kasampurnaan gerakan, kasampurnaan bacaan, jumlah bacaan, candak minimalna tah satos eta mah mangga sasuikeun sareng kamampuan para makmum. Anu dilarang ku Nabi sallallahu alaihi wasallam imam panjang teuing teh hartosna panjang ngalangkungan nu dicontohkeun ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun ternyata imam bacaana saluyu sareng panjangna Nabi teras aya makmum masih protes ku sabab panjang teh abeikeun makmum eta nya. Jantan standar minimal teh sapertos anu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana orang ayeuna mah urang lima aya telepon tapi ke nemakan aya tuh Ustaz tos seueur geuning. Ti WA assalamualaikum ti Pak Uus di Tasik. Pak Ustad upami urang sholat tapi lambaina teu kuyam-kuyem teu maca doa-doa sholat ngabetem kenging teu Ustad terutami sholat sunnah nuhun. Pak Uus di Tasik mungkin streamingnya aya radio di Tasik gitu. Yang antara nuturkeun ka urang. Iya. Kenging teu sholat ngabetem teu kenging. Sebab bacaan dina sholat, dina baca Al-Quran, dina zikir, dina ngadoa, eta teh amalan pokok kanggo lisan orang.
amalan lisan. Pokokna kitu. Amalan pokok kanggo lisan orang. Mung hate orang wajib nuturkeun, ngalanyepan. Kusabab bacaan teh kalebet amalan pokok kanggo lisan orang, maka kedah aya gerakan lisan. Letah orang, lamai orang kedah bergerak. Lamun umpamana balem tapi maca dina hate maka teu kenging. Salah. Makanya saya masyhur Hasan Salman hafizahullahu ta'ala na kitab Al-Qalmu bin fi akhta'il musallin ngajelaskeun salah sawis kasalahan jalmi anu salat nyaeta teu aya gerakan bibir, teu aya gerakan lisan. Dalilna salah sawis ayat anu aya dina surah Al-Qiyamah Allah netelakeun la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Jadi kapungkur nalika malaikat Jibril masihan wahyu ka Nabi sallallahu alaihi wasallam namege pok malaikat Jibril ngadugikeun ka wahyu Nabi sallallahu alaihi wasallam tos langsung nuturkeun ku ngagerakeun lisanna. Ditegur ku Allah sanes negur ngagerakeun lisan tapi negur ku sabab rurusuhan. Saur Allah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Ulah waka gerakeun lambai anjeun ku sabab anjeun rurusuhan kanggo ngapalkeunana. Inna alaina jamahu wa qur'ana. Saur Allah tanggungan kami ngumpulkeun eta hafalan dina dada anjeun sareng bacana. Wa idza qara'nahu fattabi' qur'an. Lamun kami tos beres macakeun wahyu prak tuturkeun ku ngagerakeun lisan. Janten lamun tos tamat wahyu didugikeun nembe tuturkeun. Dijamin ku Allah digampangkeun dimudahkeun. Nembe gerakeun lisan anjeun. Ya nuduhkeun bacaan kedah aya gerakan lisan. Sabab bacaan teh mangrupi amalan pokok kanggo lambai urang, kanggo lisan urang, kanggo bibir urang. Bacaan naon boh bacaan dina salat, boh maca Al-Qur'an, boh maca zikir gitu ya, zikir pagi dan petang, zikir lebat keluar WC, zikir naik kendaraan, aya lisan digerakkan lisan orang. Sebab itu amalan naon? Amalan lisan sanes amalan hati hungkul. Mung hate kedah nuturkeun naon anu diucapkeun ku lisan orang. Kitu tah paus di Tasik janten wayahna nya gerakan lisan orang ulah balem mingkem hate we nu babasan teu kenging. Mending keneh sanes sae nya. Mending keneh ngucapkeun ku lisan sanos teu dihayati teu dilenyepan ku hate. Dibanding hate nu bacio tapi ieu balem. Tapi pangsae-saena mah lisanna digerakkan nalika maca doa hate nuturkeun ngalanyepan eta nu pangsae-saena ya. Tah sakitu heula nu kapihatur punten seueur patarosan boh ngalangkungan telepon boh ngalangkungan WA tadi telepon tos hurung wae tapi waktosna teu nyekapan cekap sakitu insyaallah urang tepang dina dinten Ahad anu bari dongkap. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.